A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsihi wa man 'amiya fa'alayha wa ma ana 'alaykum bihafiz. Wallahu a'lamu bimuradi. Qad ja'akum teman-teman tegaing sira kabeh basairu apa pirang-pirang hujah. Hujajun tegese pirang-pirang hujah min rabbikum saking pangeran sira kabeh. Faman absara maka sapa man iku ningali ya man ha ing hujah. Fa amana maka ngimankeun ya man falinafsihi absara maka mangfaat kadue awak yang man absara tegese ningali ya man li anna thawaba yusari lahu karena satuhune ganjaran ningali ya man iku tetep mangfaat kadue man. Wa man amiya andalan uti sapa man iku buta ya man ana saking hujat. Wa man amiya lan uti sapa man iku buta ya man anha saking hujat. Fadalla maka sasar yang man fa'alaiha wa baru idlali maka ikut tetep padarat ing atas nafsi utawi petaka kasasaran ya si man wa ma'ana lan oranana utawi ingsun alaikum ing atas sira kabeh iku tetep kalawat kang ngaraksa roki tegese kang yen ya amalikum kadue pirang-pirang amal sira kabeh innama ana nadzir pasine utawi ingsun iku kang memedeni tadi wa man amiya sapa man iku buta yang mana saking absar atawa hujat eta eta. Wa kadzalika nusarriful ayati wa liyaqulu darasta wa linubayyinahu liqaumin ya'lamun. Wallahu a'lamu bimuradihi. Wa kadzalika lan hale kaya mangkono-mangkono ai kama bayana tegese kaya oleh mertelakeun isun agung ma dzukira ing barang kang geus den tutur yaman nusarrifu mertelakeun isun agung nubayinu tegese mertelakeun isun agung al ayat ing sake ayat liatabiru derpon yen gawe contoh ya nas kabewan yaqulu Derpen yang tangara ucap ya kufar kabail kufar tegese pirang-pirang kafir fi akibatil amri ing dalam akibat perkara darasta atawa darasta zakarta nutur sira ahlal kitab ing ahlal kitab wa fi qiraatin lan iku tetep ing dalam qiraat madarasta ngadaras sira ay kutubal madinah tegese ing pirang-pirang kitab wong kang wis kaliwat kabeh wajita biadzalan tegas sira Muhammad biadza kalawan ikilah Quran minazaking kutubal madin walinubayinahu lan repon yen mertelakeun isun agung hu ing ayat liqaum ya'lamun dua kaum kang weruh ya kaum kabeh walinubayina lan repon yen mertelakeun isun agung ing mabayan atau al ayat liqaumi ya'lamun kada kaum kang weruh ya kaum kabeh. Gusti Allah ngajelaskeun tentang dalil-dalil kamahakawasaan Allah. Dibere ayat-ayat ku Gusti Allah jang supaya yakin bahwa Soni, bahwa Khaliq adalah Gusti Allah Subhanahu Subhanahu wa ta'ala. Dimimitian kamari ku Gusti Allah ye nu nurunkeun hujan ti langit teh Gusti Allah kade ayat. Sanggeus Allah nurunkeun hujan, kemudian dampak tina turun hujan nabat kulli syai' breng jajadian-jajadian. Timbul hararejo lemuk pikaresepeun mata hasil tina hujan. Timbul deui sisikian-sisikian anu rentul lobana luar biasa. Tina hiji siki jadi ranggeyanana poharaja sangentep nu rapi. Eta ayat maha kawasa Allah, maha sampurna kakawasaan Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tina hiji pare jadi ranggeina poharaja serapi ngentep habam mutarakiba. Gandrung hiji jadi Masya Allah karim rapih jasa ranggeyanan. Tidak korma hiji korma siki korma jadi ya Allah ya Rabbi tangkal korma hiji tapi buahna pohara rapihna ngentep buah korma hiji kalapa jadi tangkal kalapa mancungan cupatan jararadi buah Masya Allah rapih jasa ranggeyanan. Ieu kakawasaan Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilah ayat-ayat Gusti Allah anu ngajelaskeun langsung ka deuleu bahwa penciptana adalah Gusti Allah. Timbul kekebonan-kekebonan. Di kekebonan teh aya anggur, aya kacang. Rentul berbagai-bagai bubuahan-bubuahan, palawija-palawija. Anu mantak piresepeun mata urang. Pikabitaeun sungut urang. Lamun didahar eta bonteng, manihara rejo kitu amis sigana mah. Timimiti bonteng nu leutik datang ka nu gede, datang ka bakukulna. Rentul luar biasa bonteng teh. Kemudian aya bonteng suri. Wah, geus marah nama bonteng tapi lain bonteng. Ieu bah istimewa jeung ayana teh deui lolobanangan bulan puasa bae. Bonteng suri. Di mana aya ngan di Tangerang doang aya bonteng suri. Garut eueuh bonteng suri, Tasik eueuh bonteng, tapi di Tangerang mah pohara jasa. Ngaranna mah bonteng naon meureun ngan baheula kulantaran nu melak Nabi Suri. Terkenal bae jadi bonteng suri eta. Emang di Tangerang, di Indonesia mah babari nyeun ngaran teh babari, sempat dibahas di dunia internasional. Di dunia internasional sempat dibahas urusan ngaran-ngaran di Indonesia. Di Indonesia mah babari jasa. Aya oncom di jero comro. Eta babari jasa. Babari jasa teh mah geus pokona mah ngaranana teh babari jasa di Indonesia mah. Rempah-rempah dihijikeun, digoreng bala-bala. Ngaranna teh padu bae Masya Allah, Masya Allah. Aya kacang diasupkeun ka jero cangro. Kacang di jero. Geus comro, geus cangro, ah macem-macem. Babari di Indonesia nyieun ngaran teh. Teh teh ya Allah maha kawasa Gusti Allah. Segala rupa ya, terus hewan-hewan. Ieu tanda maha kawasa Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Cukup geus Allah nyampaikan ayat-ayat Gusti Allah dengan nyata supaya geus ulah mangeranan ka sasaha. Allah anu khaliqus samawati wal ard, ngadamel langit bumi katut eusina. Disampaikanlah ku para rasul kejadian ayat-ayat eta teh, terakhir disampaikan ku junjunan alam, Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kade Allah teh wa huwa ala kulli syai'in wakil, maha ngaraksa Gusti Allah karena seluruh perkara. Deket Allah teh ngan teu kadeuleu. Fala ainun taraka wala yadun tasilu ilaik. Moal bisa dideuleu ku mata, moal bisa dicekel ku leungeun Allah. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Cukup geus ayat. Kabeh jadi ayat itu ya. Tuh tadi diceritakan ti mimiti turunna hujan, kemudian sisikian sisikian ditambah deui ku planet-planet, cakrawala cakrawala, ti mimiti panon poe lempang na panon poe, surup timbul, surup muncul, surup muncul, geus sabaraha ribu tahun, juta tahun, maha kawasa Gusti Allah. Di samping eta aya bulan, kullun fi falaki yasbahun, teu kaluar tina relna, bulan dina rel bulan, panon poe dina rel panon poe. Berbagai planet-planet anu lainna, Syamsun, Syarok, Mustari, Zuhal, dan lain sebagainya. Aya cakrawala cakrawala teh, aya falak-falak. Nah, kabeh berputar dina falak, maha kawasa Gusti Allah. Ya Allah ya Rabb. Urang cicing kuari di bumi, ku Allah ditetegkeun bumina, urang nu lempangna. Sanajan sekali waktu mah digidekeun bumi teh, Aceh buktina, digidekeun bumi teh Jogja buktina, kamari ieu dilongsorkeun Garut. Iya. Kamari dibanjirkeun Bandung, nu biasa banjir Jakarta, kuari Bandung, Bandung. Giliran cak Allah ulah Jakarta bae, Bandung ge sarua. Terus tata dina mah Tangerang mah teu pernah banjir. Kuari Tangerang ge bere cak Gusti Allah kai tadi. Bere bere Tangerang. Wah, usum banjir teh deuk ka mana? Henteu dibere banjir, lini gempa. Ieu teh peringatan nu aing, ku aing nu sia. Ku aing ditetegkeun, ketika aing netegkeun, ku aing digidekeun, ketika aing daek hayang ngagidekeun. Ieu tatu sia ka aing sia ge bakal modar. Cukup Allah nyieun ayat-ayat. Cukup Allah nyieun tanda-tanda kemahakawasaan Allah. Tinggal urang lah bae. Tapi geuninganan manusia aya nu mangeranan keneh ka Isa, mangeranan keneh ka Maryam, mangeranan keneh Tritunggal, mangeranan keneh ka batu, ka patung, jeung sajabana. Padahal tanda kemahakawasaan Allah geus jelas jasa, ti hujanna, langitna, kemudian planet-planetna, sisikian-sisikian, bubuhan-bubuhan, taman dan lain sebagainya, panasna, tiisna, dan lain sebagainya. Ieu adalah tanda kemahakawasaan Allah. Tapi loba keneh nu teu percaya bahwa pangeran teh Allah. Urang mah kuari alhamdulillahirabbil. Mahal jasa ieu urang iman ka Allah teh. Mahal. Haji ieu poe Minggu bisa diuk di dieu mahal. Sanajan motif nama macem-macem. Motif nama geus kanyahoan lah ku kaula. Aya anu geus dicarekan bae ku pamajikan, ngaji aing nyilib. Aya anu diudag-udag ku bank nyilib. 3 bulan geus teu kaeusian. Aya anu hayang nyaho doang, coba ngaji kumaha. Aya cenah, ieu mah ngan sakadar hitung-hitung rekreasi bae ngaji ja di satukangeun eta mah di majelis loba sagala bebelian los. Aya anu memang bener-bener ngaji, Allah nu maha uninga. Sok lempengkeun geura ka Gusti Allah. Tanda kamaha kawasaan Allah, sempurna kekawasaan Allah. Allah sebagai khalik nu utar atur, al musakkinu wal muharriku wal mudabbir. Allah teh Rabbul alamin dibaca ku urang unggal salat, alhamdulillah Sadaya puji tentu ke Gusti Allah, milik Allah Rabbil alamin. Allah teh nu ngabogaan sakabeh alam, tapi urang terasa henteu karasa bahwa urang dibogaan ku Gusti Allah. Urang mah deres sakieu mah masih keneh, masih keneh. Bogalah pengakuan diurus ku Gusti Allah di luareun urang Yahudi, Kristen, Protestan, Katolik, Buddha, Konghucu dan lain-lain sebagainya teu percayaeun bahwa pangeran teh Allah. Isuk pageto paeh tetap berhadapan jeung Gusti Allah. Urang mah kuari bersyukur sekali deui, alhamdulillahirabbil. Qad ja'akum basairu min rabbikum. Nyata geus datang ka aranjeun kabeh basairu jamatina basirah. Basirah teh kekuatan cahaya nu aya di hate, berarti ngaranna ieu adalah pangdeuleuh hate. Aya deui basor dijamakeun kana absor, cahaya kekuatan mata. Lamun basor dijamakeun kana absor mata berarti dedeleuan mata. Lamun basiro dijamakeun kana basoir eta mah dedeleuan mata hate. Ieu ku Gusti Allah dijelakeun, dijelaskeun qad ja'akum basairu, nyata datang ka aranjeun kabeh pirang-pirang dedeleuan mata hate. Sebab ai mata urang mah ieu mah ngaranna alam sogir. Basor dijamakeun kana absor ieu mah ngaranna alam sogir. Alam sogir teh ketika urang muka mata urang nu kadeuleungan sakadar sabelah dunia. Geh lamun eueuh hahalang, ketika aya hahalang mah tembok jeung sajabana nu kadeuleugan sakadar batas eta doang alam sogir, moal kadeuleu ku urang ieu teh lamun aya hahalang. Ketika eueuh hahalang ge deudeulean urang geus sakapangdeuleuna urang remeng-remeng ke belah dituna ieu deudeulean mah alam sogir kos kieu mah. Tapi basiroh mah ieu ngaranna alam kabir. Urang nama cicing bae di imah, tapi eta karawang kacipta ku mata hate urang. Bengkolanana ge kacipta jasa. Di dinya aya kali, terus lempang ka belah dinya, terus belok kiri, di dinya aya imahna Nyi Sarwiti. Urang nama di jero imah bae kieu kabayang, irungna kadeuleu, matana kadeuleu, bibirna kadeuleu, aya hunungan saeutik. Masya Allah. Terus make pakaian lantaran urang Karawang mah dirinya make samping, ketika nyana kaharep aya prak nyingsat saeutik kadeuleu, kabayang ku mata hate Karawang, Bandung, Surabaya. Ketika urang merenung Mekah, Baitullah kabayang urut urang teh, oh di Jiadsud urut urang teh, oh di Bahutmah urut urang teh, oh di Mispalah urut urang teh, oh di anu kabayang bae mata hate. Masya Allah karim. Alam kabir basiroh teh eta keur carita nu ku urang geus pernah didatangan. Urang pernah ziarah Wali Songo, ku urang teh bisa dibayang-bayang mata hate mah pohara mata ieu mah teu kadeuleu ku urang Surabaya, mata hate mah bisa neuleuh, basiroh ngaranna. Bisa ku urang dibayang-bayang be alam kabir basiroh mah. Pernah ke Madura, pernah urang ke Irak, pernah ke Iran. Urang dibayangkeun mata ieu nama peureum, tapi mata ieu na bentak. Mantak loba jelema teh anu peureum bae horengan, anu di hudang nu di handap nama hudang utek-utekan. Eta teh keur aya di alam kabir nya. Keur aya di alam kabir, urang di dieu, "Hei, siap peureum tapi eta na hudang." Lah loba omong. Nya keur nerawang ka ditu horenganan sanajan peureum eta horeng keur mukaan baju. Mata batin nama keur mukaan baju, mukaan segala kitu BH dibukaan atuh otomatis dongkrak antik na hudang. Iyalah basiro. Nu leuwih istimewa deui lantaran urang percaya kana mugoyabat, akidah mugoyabat ti Kangjeng Nabi bisa nerawang ka kubur. Mata hati urang teh bisa ka kubur, di jero kubur Gusti Allah nu geus kadeuleu ku urang. Urang dibawa kadinya, kemudian dikakalerkeun, dibuka pipi urang, ditempelkeun kana taneuh. Talina kabeh dibukaan dihijikeun dina suku dibuka suku teh. Kasunahan-kasunahanana teh terus dipasang tataban urang na peureum kieu bae tapi neruang ka jero kuburan. Aing teh bakal kos kitu engke teh kemudian ditendenan gelung nu kuari mah beuh teu meunang sambarangan anggel tapi engke mah tina gelung kuari mah teu meunang sambarangan pakaian teu meunang henteu diistrika engke mah pakaianana kos kitu boro-boro aya mode dikaputkeun henteu. Neruang urang ka jero kubur, Masya Allah, ieu basirah urang. Sedangkan urang yakin jasa sanggeusna tek pasang tataban terus ditutupan, geus ditutupan dipincakan. Anu kamari ieu mah guru urang teh dimulai-mulai ku muridna, kuari mah muridna nincakan taneuh madetan guru urang. Nu kamari ieu mah abah urang jeung mah urang teh ku urang dipuja-puja jeung dipusti-pusti. Ketika paeh mah ku urang dipiceun bae ka leuweung ditincakan kena padet. Saha bae ge kos kitu. Kemudian urang nerawang aing teh nu kos kitu teh bakal ngajopak di jero. Beres ti dinya baralik kabeh. Nu milu ka jero kuburan adalah amal aing. Nerawang basiroh urang ka jero kubur. Bakal dituturkeun ku amal perbuatan urang selama hirup urang. Bagus bakal nuturkeun bagusna, goreng bakal nuturkeun gorengna. Mata urangna peureum mungkin di kamar mungkin di kursi. Tapi mata teh urang terus ka jero mata ieu mah alam sogir teu kadeuleu nu kadeuleu tumpukan taneuh-taneuh doang. Ketika mata teh urang nerawang ka jero kuburan, Masya Allah karim, peuheur rarasaan. Tidinya yang masana datang ka kiamat, wallahu alam hanya Allah nu nyaho urang mangan sakada diberi tanda-tanda nabi ku Kangjeng Nabi. Tanda deket kiamat teh kasir waladi zina, tanda deket kiamat teh anak zina ambalaya, nu mabok ambalaya, nu maling ambalaya, berbagai-bagai kemaksiatan jeung kazaliman ambalaya tereh datang kana waktu kiamat. Hanya tanda-tandana bae lah. Tidinya engke bakal kiamat dibayangkeun ku mata hate urang sesuai jeung nu sok dicaritakeun ku ulama, meunang tina hadis Kangjeng Nabi belah dituna meunang tina Al-Qur'anul Karim. Al-Qari'atu mal qari'ah wa ma adraka mal qari'ah yauma yakunun nasu kal farashil mabtsus. Persis engke jelema teh kos siraru kal farashil mabtsus, siraru greng ambualaya nu ka dieu ka kaler ka kidul ka kaler ka kidul. Watakunul jibalu kal ahnil manfus. Eta lah nu dibayangkeun ku mata hate urang teh nerawang urang ka masa kiamat. Tidinya langsung nerawang geus beres kiamat teh mata hate urang teh ka mauqif. Berangkat baas digiring urang teh ka mahsyar narangtung di dinya mata hate urang datang ka dinya. Mata ieu mangan sakadar dedeleuan sakieu. Tapi mata hati urang di samping nu geus kurang kalaksanakeun bisa dibayang-bayang, kemudian alam kubur bisa diterawang, engke kiamat bisa, engke alam akhirat bisa. Tidinya urang kakarak ka diri urang, aya di mana posisi urang engke dina yaumal kiamat? Aya di bawah bendera nu mana urang jaga di mauqif? Lantaran engke teh Kangjeng Nabi Adam boga bendera, Kangjeng Nabi Idris boga bendera, Kangjeng Nabi Nuh boga bendera, Kangjeng Nabi Sulaiman boga bendera, Ibrahim, Musa, Isa, terakhir Kangjeng Nabi Muhammad kabeh boga bendera. Urang engke neuleukeun bendera, ulah salah bendera urang mah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asal aya bendera eta cicing di handapeunana. Ulah neangan bendera Golkar. Cilaka gitu. Cilaka. Geus ti kuari piceureunan bendera-bendera nu kos kararitu. Yang naonan eueuh hartina. Ieu bae bendera la ilaha illallah Muhammadur. Aing mah pejabat lain, sakola henteu, geus aing mah dek disadarkeun. Pokona awak aing deuk ka Qur'ankeun, titik aing mah moal beda boga bendera-bendera macem-macem geus disebut ortodok los, disebut oh kemajuan los, maju jang sia aing mah jang ka akhirat bae. Tah mun aya kiai ustad geus kos kitu mantep. Lain sakadar mantep, mantep sekali. Mantep ieu mah sok iluan kacah kici. Segala bendera Golkar segala pugu nyungsem. Ai sakola mah los di mimiti ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah. Oh, Allah berangkatnya anak ka UIN nah terus atau hanya kuliah di Trisakti kusia di kuliah di IPB Bogor dan lain sebagainya ke ITB bila perlu ke luar negeri gas balik di Mesir, balik di Yaman, balik di Madinah, nyana ngembangkeun dunia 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 lain goreng bagus kan memang manehanana geus di dinya duniana bagus los asal ikhlas bae. Anu balik di Belanda, balik di Inggris, balik di Australia, balik di Jepang, balik di Korea, balik di Amerika, kembangkeun di dia ikhlas tapi bagus. Urang mah sakola henteu puguh iuranna ge make kusuluh baheula teu naek-naek. Kuari teh sadar teu boga ijazah geus bae moal mimilu aing mah besi lah adas mimilu abring-abringan teh nyaho deuk ka mana hulu urang. Kamari ona urang aya Gus Dur nuturkeun hulu Gus Dur mah nya urang neuk disungsepkeun ka Gus Dur moal sebab nya nama predikat ge kiai. Kebelah dia na ahli makrifat nu nyahoeun mah ka Gus Dur pasti percaya penuh moal kudu disasarkeun. Dek nurut dek teu nurut deres aya pamimpin. Kuari pamimpinna saha? Saha coba? Nu koneng teh saha nu koneng? Anu kieu. Hah? Tuh, dasar tegas kabere Abu Rijal cenah. Pemimpin engke Abu Rijal apa nyana bisa henteu nyasarkeun urang di agama maksudna. Je ulah sembarangan. Hah? Bung Jenggot. Apa moal apa nyasarkeun apa henteu wallahu a'lam kahirupan nyana ge kos kitu kene di dinya ayeuna. Ayo coba jang milih ka hareup. Lamun encan jelas bakal mamawa nagara ieu teh. Urang ulah kami milu abring-abringan. Sakola henteu naon henteu nyana nu ngeunah kurang anu disiksa ku Gusti Allah. Ye cenah kieu atuh moal maju teh negara. Lah, ku urusan urang mah kieu moal maju geus batur bae kena maraju urang mah milu wae. Moal maju ku sebab urang. Sederhana pikiran urang ka Allah bae. Nyana memperjuangkeun eta urang milu memperjuangkeun Allah. Wah, cenah kararabet moal menang duit nah eta sia. Kanyawan ku aing sia. Eta ikut duit-duit kana mah mani jualan toge. Anggeus beres deui, leteran-leteran teu laku bikeunan los. Beres mana ieu pan kepuguh jalur. Kudu puguh heula. Puguh heula. Urang mah boga perhitungan kalkulator Al-Qur'anul Karim. Kalkulator hadis, kalkulator Imam Syafi'i. Timbangkeun make kalkulator eta. Ya demokrasi akur henteu jeung kalkulator eta, teu akur atuh lah. Ieu cenah ieu mah pan undang-undang negara milu aing ngan aing moal ngagugulukeun sebab aing beusi dicarekan ku Gusti Allah. Beres kan kos kitu. Atuh kos kitu mah cenah moal maju. Lamun deuk maju tuturkeun aing, aing jadi presiden. Ye, dia boga aturan parangsana. Siapa yang menjadi presiden? Atuh siap aya anu ngadukung mangan aing mangan saukur boga ijazah SD. Misalnya cenah cak urang luar negeri masa presiden ijazah SD, ya tuh masalah setuju mah kabeh. Kiai lamun endek jadi presiden endek naon rencanana? Hiji endek ngabangun kubah masjid se-Indonesia. Masjid dek di kubahan ku aing kabeh hiji. Jieunnan munara ku aing. Jang naon cenah eta? Jang mantog-mantogeun kiai beledug beledug tadi. Ararese amat lah gitu. Ah, baru-baru jadi presiden. Jadi camat geus hese. Geus ieu mah ibadah bae di jero nagara supaya tentrem ibadah sakitu, boleh mimilu. Nah, cenah teu maju kiai mah, cenah kos kitu mah. Oke, ku aing dibere konsep maju sia, hayang ka neraka. Bere ku aing konsep maju. Ha, ieu basoir, nerewang urang. Ketika urang nerewang mata hate urang basiroh bari kieu bae urang di imah urang. Urang nerewang hirup aing kuari umur teh geus mendekati 70 tahun masa muda aing baheula teh aduh dipake sakola. Keur zaman sakola aing teh kapan pohoan ka Gusti Allah. Jadinya terus aing jadi pamarentah. Baheula pernah jadi DPR, horenganan jadi DPR teh kos kitu naon bedana jeung oray koros. Kieu beuki kitu beuki teu beuki ku batur disengserikeun nu mantak keur memeh jadi DPR mah lempet barang jadi DPR persis orai koros gendut. Geus teu kudu dipertanyakeun deui eta teh cak Abuya Cidahu mah lamun aya tamu ka Abuya beuteungna gendut geus ulah ditanya deui berarti beuki dahar. Lamun aya tamu ka Abuya mah baheula matana cai mataan we, oh berarti ieu tukang tahajud. Geus kanyahoan ku Abuya mah. Begitu datang deui, oh ieu mah kuru gering. Geus teu kudu, geus teu kudu loba carita eta teh kos kitu teh tanda jeung dalil ayat eta teh. Memeh jadi DPR mah lempet, begitu jadi DPR Masya Allah betul betul kau ngoni anda berarti teu beres ji ulah macam-macam sih aya. Hah? Tanda eta gosip ieu keur carita Basiro. Aing baheula jadi DPR persis orai koros. Mun aing ngaju paeh teu ditarima ku Gusti Allah, Gusti Allah mah meureun aing disiksa. Aing ayeuna liwat ka tukang sate ngerecek-ngerecek eta sate dibulak-balik meureun engke awak aing kos kitu. Dibulak-balik ku malaikat ditusuk meureun percis kos sate digebeg-gebeg ngerecek-ngerecek ya kari mun aing datang ka teu dihampura. Baheula aing kerja di DPR, baheula aing kerja di lurah, baheula aing kerja di camat, baheula deuh emang aing kahadean mah aya tapi teu sabanding jara rasaan teh. Jasana aing kerja di lurah lobaan korupsina dibanding benerna. Meureun benerna mah jurusan ka akhirat, nu salahna jurusan ka neraka. Ieu mah keur carita basiroh, neruang ka alam nu itu asan, asan. Mulai tah urang kurucut minimal nu dihandap heula ngurucut basiroh garang ya kari mun urang teh kalau geus deh kumaha deh encan jadi presiden, jadi gubernur, jadi menteri, jadi bupati. Ai kitu mah rarasaan urang-urang bener atuh masalah. Hirup aing baheula teh jadi bupati. Aing teh kerja di bupati duku aing dibangun urusan syiar agama anu anu anu. Jalan ku aing diberesan tanpa pamrih nu kaditu nu kaditu nu kaditu nu kaditu. Yatim piatu ku aing geus disadiakeun. Naon deui ja aing mah urusanana teh segala rupa ge birokrasina dipermudah ku aing. Urusan-urusan ngabangun ja ku aing dipermudah segala rupa asal jelas bae. Ngan eta pernah aing duit ditilep ku aing. Ieu doang teh pernah nu eta doang tuduh Gusti kumaha ieu. Nyumput sumput salindung ka rakyat aing. Aya nu kudu dikondisi-kondisikeun nu rakyat teu kudu nyaho. Padahal mah Gusti mah nyaho. Kumaha aing lamun paeh tah basiroh teh datang ka dieu. Ya Allah, ya Rabb. Deres sama pejabat, kiai. Aing kiai keur mimiti mah bagus tuh dibawaan ku aing ka majelis takrib Riyad Fathul Muin rapi hirup aing. Babarengan jeung masyarakat diundang di mana aya nu maot nyalateun, di mana aya nu maot peutingna tahlil. Muludan jeung rajaban asana tiis hirup aing teh. Sanajan can pati bisa ikhlas teh tapi geus aya di kelompok eta bae ngeunaheun paling zizikiran-zizikiran lah eta mah urusan berkat. Eta mah urusan pangdorong jeung pangbubunga doang lain eta nu ku aing dimaksud mah babarenganana. Aing hirup kitu teh 15 tahun nikmat jasa jeung masyarakat aya naon maksudna motif ibadah. Kabelah dieuna barang aya pilkada. Mulai aya nu datang ka aing teh tadi nama aing embung kulantaran dibere 20 juta bibitina. Rada asana nu di imahna ge atuh butuh ieu. Malah mahaju cakah ciki nu di imah teh cokot bae lah teu jauh da daun ieu tah masa pira mere urang mah mentah henteu naon henteu. Haju dicokot eta teh rada asana lain deui ibadah teh nu tadina rada ngeunaheun jadi henteu katempelan ku duit APBD moal salah eta teh. Kabelah dia nama haju hayang deui nyana datang deui mere deui 10 juta. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Urusan dapur maka tunjang tapi urusan batin ceri. Aduh kabelah dia nama terus jadi titah kulurah nyeun proposal aingnya. Belah dia na pondok pesantren dijieun hasil proposal teh ai pondok mah bagus jasangan horenganan napasna eueuh. Santri haju teu bararatah ngaji ge teh kurang semangat aing lagi. Tah ieu teh apa halal apa haram nu jelas mah mun teu diridoan ku Gusti mah meureunana atuh haram buktina aja teu barataheun meureun tanda teu ridho ti Gusti Allah. Ieu kumaha tobatna aing ke jabejana kapan eta teh pan duitna duit perpuluh duit pajak sedengkeun cak Gusti Allah. Kangjeng Nabi ngajelaskeun moal ditarima jelema nu paehna berdosa kecuali tobat. Ngan aya nu teu ditarima tobatna seluruh dosa bakal ditarima kecuali dua. Hiji sahir nomor kedua asyir. Hiji tukang sihir teu ditarima temah tobatna kecuali nyana ngeusan tina ilmu sihirna, ilmu teluhna. Nomor kedua asyir tukang nyokotan perpuluh. Tukang ngadahar perpuluh usur eta mah kapan ittifaq muttafaq alaih kabeh ulama ngaharamkeun perpuluh bah. Eta bakal jeung urusan pemerintah mah tapi pan aing kabeleteran pan aing nyaho ja aing sok maca kitab eta teh perpuluh teh kok aing make jeung hayang. Nu mantak asana teu ngeunaheun ieu ibadah teh nerawang urang ka akhirat mun aing engke ditimbang amal aya duit perpuluhan teu puguh teu karuh. Aing nyaho mangkaning eta teh haram. Ikumaha basiroh urang datang ka alam mauqif, alam mahsyar. Cerik paingan asana baheula mah ku ngeunaheun jasa hudang ti peuting eueuh beban barang kuari. Kamari ieu mah keur encan aya pilkada-pilkadaan pilgub pilguban ja eueuh jaringan-jaringan barang ka dieu HP teh wah luar biasa. Dipake kegiatan di anu di anu di anu di anu barang nyana geus jadi bupati nama aing deuk ngahubungin ge hese jasa. Ieu nyana nu ngeunah aing nu rugi. Rugi dunia ngan sakikituna doang, rugi akhirat aing mun di sidang janyaho eta mah duit perpuluh. Deuk pikumaha basiroh urang tepi ka dieu. Masya Allah, Masya Allah. Basiroh. Nu mantak Gusti Allah ngajelaskeun qad jaakum basairu. Tetapi di dia dijelaskan basair nabi bana hujat. Hujatun hujatun hujat berarti atau berarti tina basiroh mata hate dipake karena hujah. Ieu basoirna adalah majas dina pada luas na luar biasa. Jadi atuh kuari mah majaz ieu teh jelas data karanjeun kabeh geus datang pirang-pirang hujah, pirang-pirang dalil, pirang-pirang saksi, pirang-pirang mujizat. Langsung ti Gusti Allah anu katerawag langsung ku mata hate. Ti mimiti dalil-dalil anu tadi teh ayat-ayat anu tadi kuari geus datang ka anjeun kabehan tinggal di deuleu bae. Faman absara falinafsihi sajelema anu ningali make mata hatena. Ti mimiti make mata anu alam sogir neuleuh kajadian ayat-ayat Gusti Allah diselusupkeun ke jero dada ke jero hate didinya mata hate kuari bisa ningali nerawakana kamaha kawasaan Gusti Allah Subhanahu wa taala sebagai dalil tah eta teh jelema anu neuleuh kana dalil-dalil eta kana hujah-hujah eta ayat-ayat Gusti Allah anu tadi teh eta teh kamangfaatanana falinafsihi jang manehanana lantaran sawaliana sawaba ibsarihi lahu ganjaran dideleuanana jang nyana. Wa man amiya sajelema anu buta kemudian sasar teu bisa neuleuh mata hatena teu bisa neuleuh kana hujah dalil tinggal dalil ayat tinggal ayat tapi ku Gusti Allah teu dibukakeun dihijab buta tina neuleuh mata hatena kana dalil-dalil tersebut atuh fa'alaiha madaratna jang manehanana moal petaka kasarasaranana jang nyana. Tinggal aya persentase kuari neuleuhna aya nu 100% cara Kangjeng tuluy para sahabat belah dieu para tabi 100%. Tanpa kudu ngaji Sapina deui belah dieu, aya Sapina mah tanpa kudu ngaji Fathul Muin deui belah dieu, Fathul Muin mah tambah karangan Imam Zainuddin Malebari. Tanpa kudu aya Tuhfah tambah karangan Ibnu Hajar, tanpa aya Raudhah karangan Imam Nawawi, tanpa aya kitab-kitab kos karar itu, sahabat mah geus langsung jitu. Justru para mujtahid nempo ka Kangjeng Nabi jeung para sahabat. Kitu keneh dina ilmu tauhid na eueuh wujud kidam baqa mukhalafah lil hawadis tidak zaman sahabat mah, lantaran naon nu diutarakeun ku Kangjeng Nabi langsung mantap jasa. Leuh kamantepanana boro-borona naon nyawa dikorbankeun pake perang siap jasa ku mantepna jeung ku yakinna ka Gusti Allah. Kuari diaji kurang wujud kidam baqa mukhalafatun lil hawadis qiyamu bi nafsi wadaniyat qudrat iradat, gandeng di masjid teh aki-aki jeung budak leutik. Wujud kidam baqa mukhalafatun lil hawadis, giliran kita perang embungeun. Eta naon hartina wujud kidam baqa atuh? Zaman sahabat teh aya wujud kidam baqa perang siap. Malah sahabat nanyakeun, "Ira tuan perang deui." Geus atel awak hayang perang. Buringas kana perang teh eueuh ngaji wujud kidam baqa kayakinanna istimewa. Aya nu kuari mimiti orok dipaun geus dipadaan wujud kidam baqa mukhalafah lil hawadis. Naik kuari pendidikan leuwih ti PAUD naon tah? TK geus hebat jasa dodoan, geus hebat wujud geus hebat. Kabelah dieuna, oh istimewa. Woi dikembangkeun, disapeker, diceramahkeun, titah perang, boro-boro perang jeung kafir, perang jeung kredit gitu becus. Naon hartina wujud kidam baqa eta? Yehehe, yakin ka jero hate. Nah, aya kelas. Baheula geus mantep jasa. Belah dieu para tabiin terus di zaman mujtahid. Kebelah dieuna urang iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, iman ka Al-Qur'anul Karim sapotong-sapotong. Iman ka Al-Qur'an, iman. Osok ngeridit keneh, osok. Berarti imanna teu sampurna. Iman ka Al-Qur'an, iman sebagai kitab Allah. Undang-undang jang di negara aya dina Al-Qur'an kantenan. Dipake di Indonesia henteu. Nu dipake aturan HAM. Aja kumaha atuh? Geus tinggal nungguan paeh bae di neraka pasti jasa dikerebekkeun. Pasti jasa. Pasti. Anu angkeuh kadinya henteu siap untuk merubah terus bae bidinya cicingna paeh rasakeun disate. Mentak lamun keur ngajabat paeh wah da geus. Geus. Aja atuh kudu kumaha? Iya atuh urang mah kieu bae jarayat retik urang mah. Nuturkeun bae, hayu bae. Ja urang geus nyieun wakil DPR, wakil urang bupati eta sebagai eksekutif pelaksana. Atuh urang mah sapira rakyat nyana atuh anu ngelola, nyana anu ngarancang undang-undangna, nyana siap ngarancang undang-undang. Endek aya Al-Qur'an ditempelkeun, urang mah nuturkeun, endek henteu bae atuh urang mah kieu-kieu bae. Ngan urang kan protes ka Gusti Allah, Gusti ja Al-Qur'an teh aya tapi teu dipake. Nu mantak abdi mah Gusti sakadar sakikieuna bae ja rakyat biasa abdi mah. Abdi mah tetep hayang salamet bae Gusti di akhirat. Sakadar ngomong bae ieu mah bahwa eta teh sabenerna mah henteu make Al-Qur'an. Abdi ngomong saksina aya Haji Mamun. Geus. Geus sakitu bae geus beres geus. Tuh. Saha jelema nu neuleuh karena ayat-ayat jeung dalil-dalil make ganjaranana mangfaat dajangnyana. Henteu silakan dajangnyana. Percaya ke Al-Quran sebagai kitab Allah? Percaya. Dipakai? Henteu kabeh. Kisos geus teu dipake. Tarolah eta mah kudu pengkondisian negara. Iya ya, nu sehari-hari. Ya ayyuhalladzina amanu, he jelema-jelema nu iman, peureumkeun mata anjeun ningali dina nalika neuleuh awewe awewe nu diharamkeun. Tapan ieu mah dipersilahkeun kakabehan. Nyaho ayatna taghuddu min absari, peureumkeun di mana-mana neuleuh awewe. Kemantak cek Syekh Nawawi tanara teh mah lantaran awewe mak wajib make jilbab ketika awewe teh dikondisikeun make jilbab lantaran nagarana di urang mah negara demokrasi atuh urangna kuari mah tibalik make jilbab. Nu mantak Syekh Nawawi mah lamun turun ka Indonesia sorbana dikaluhurkeun ka dieu, yeuna dikadiekeun ka urang Arab. Nu jadi awewe geus teu bisa neuleuh beungeut Syekh Nawawi, eh Syekh Nawawi nama neuleuh. Henteu nyana ku embung-embungna. Jadi kieu. Geus. Jadi nyana geus teu bisa kadeuleuh beungeut nyana geus. Nyana teu dayang neuleuh batu pan awewe ge neuleuh urang haram. Jadi henteu geus kieu. Beureum jadi wali. Eh urang mah awewe na terbuka urangna dibuka, sebel genyeng. Atuh geus kumaha ada perzinahan-perzinahan ku ari mah di mobil ge gambarna susu sok gogode kieu. Gua lagi datang ka ngomong isi negara jadi kos kieu ge cek urang teh ya kula sok naik mobil we di hareup kieu didaleukeun we tuh. Ke gambar mobil si kos karar itu ah. Heran aing mah aing nu numpakna Ki Haji. Ki Haji nu numpakna Ki Haji. Ki Haji belon. Bareng turun mah. Ji, pan eta gambarna budak anak mah. Aju, atuh anak ge kula ge resep ieu. Dek kumaha? Geus puguh di HP. Bluetooth geus terus daratang ararasuk. Informasi luar negeri teh geus eueuh pertahanan-pertahanan. Kemudian kuari mah gambar terbuka di mobil model kos kitu. Gambar-gambar nu mengarah kana perzinahan. Nu zinah kuari mah lain ti kalangan muda bae, anak bau ingusan ge geus zina. Budak leutik geus zina, kolot zina. Geus puguh kuari mah ka bangsa jarang-darang da atawa WTS WTS mah. Ieu mah boga salaki terus bae perzinahan deuk kumaha ka hareup. Wallahu a'lam. Akibat liberal teh kos ieu tah. Henteu make Al-Qur'anul Karim. Ieu kakarak tahun 2013 deleukeun tahun 2020 ka hareupna ka ditu tahun 2030 wallahu a'lam. Ma min zamanin illa ba'dahu syarrun. Kuari kake beuh tahun hareup mah leuwih parah. Buktina keur zaman urang leutik keneh mah aya TV ge lah hitam putih krenyek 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 eueuh akian mah ngeusan euleuna. Geus beres, geus pokona mah tutup. Nyana lamun daek atuh nyetrum deui, mun teu daek masa minggu geus disetel-setel aman. Kuari wah listrik masuk desa colokeun segala rupana kalan listrik, pemandangan-pemandangan teh bala kamari ieu mah kakarak datang ka nasional doang. Kemudian aya film-film barat ge lah, tapi film-film koboi nu kos kararitu kabelah dieuna luar biasa. Film teh tetep aya sensor-sensor, malah Gus Dur jadi badan sensor film baheula teh. Reaksi seluruh ulama di Jawa Timur jeung Jawa Tengah lantaran Gus Dur jadi badan sensor film. Cak Gus Dur, kalau bukan saya yang jadi badan sensor ntar pada lolos semua. Ternyata ketika Gus Dur jadi badan sensor teh bagus lah. Orang inti nama lain eta-eta teh mengetahui tentang dunia perfilman. Cak Gus Dur, waduh neraka semua. Nyahoan Gus Dur. Tah kabelah dieuna, kabelah dieuna. Geus eueuh hahalang, geus eueuh hahalang. Baheula mah blue film teh di Indonesia tangkep ku polisi, kuari mah polisina nu neuleuh blue film. Siapa teh jauh blue film BF. Hararese jasa. Ayo geus sambalaya kuari mah teh. Dideuleu ku budak, dideuleu atuh geus ngaji henteu. Rem can boga pemandangan kos kitu geus ambalaya. Wallahu alam kahareupna. Sata nu tanggung jawab kiai mah sakadar ngomong hati-hati zina, hati-hati zina. Tah RT tah nu kawajiban. Sial cek RT ka aing bae lurah tuh. Cek lurah teh mah nya aing kudu sorangan ka neraka camat atuh. Cek camat mah nya atuh, atuh bupati atuh. Cek bupati mah nya aing kudu ka neraka sosoranganan. Iya atuh ka gubernur. Cek gubernur ya presiden geus bae dihijikeun bae kabeh cukup jang tetanggung jawab soal pornografi, soal seks dan lain sebagainya. Jangka neraka mah kunaon atuh teu dikondisikeun di nagara. Koordinasi jeung kiai kumaha atuh carana, kumaha atuh carana. Kiai sakadar nyaritakeun hukumna, pamarentah anu kudu bertindak. Ya kudu nama kos kitu, tapi ternyata kan henteu. Geus kiai mah lepas asal geus ngomong beres. Mentah kula mah ngomong nah ngomong doang ieu mah kula mah. Asal adapun pelaksana mah mah kumaha pamarentah. Ngomong doang kula mah, ieu hukum Islam teh kos kieu, ieu kieu, ieu kos kieu, aturanan mah kudu kos kieu. Ketika henteu atuh sabodohnya anu jadi inohong. Jadi aing mah ngomong geus beres di akhirat. Woi, Haji Uci salamat. Aja cak nu ngaji teh kami ge milu, ayo geus milu. Bareng urang. Aya malaikat, yang ini jangan nih. Yang ini jangan nih. Emang kenapa? Dia mah ngaji aja tapi ngeredit terus. Jangan, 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 jangan. Yang ini juga jangan. Kenapa? Dia pemerintah, dia udah tahu hukum-hukumnya dari pengajian, tapi dia tidak pernah mau mengondisikan. Jangan. Mau dikemanain? Ya dibakar dulu sebentar lah. Yeay. Tadi mantak nu teu boga kepentingan milu jeung bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantap kurang dadah ka lurah, lurah dadah. Sial siang dadahan aing. Sia nu sial nyal-nyal ka aing. Urang berangkat mantep. Tinggal nu kuari jadi pemerintah dek digubyag heula. Digubyag heula. Nyaho sia gubyag. Budak kuari mah teh nyaho ka gubyag. Digubyag mah lamun urang nyokotan heucak, heucak tah pan kaliek-liek ari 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 panen teh di sawah teh ta. Jadi pinuh ku leutak, kemudian di bawah heucak ngaranna. Tah eta teh supaya bersih digubyag heula. Ya, budak kuari mah teh nyaho, eta teh istimewa, eta internasional heucak eta. Dibawa ke alam baheula geus teu nyarahoan. Kuari mah nyahona HP, BlackBerry be pokona mah. Kontek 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 kontek. Ya Allah, mata hati urang nerawang kadinya mah di dunia sesenangan orang di akhirat mah cilaka. Ndek dikubahakeun awak urang terserah. Ja ieu mah seserahan ye. Faman absara falinafsi, sajelema nu neuleuh kana dalil-dalil kemudian make aturan-aturanana. Sanggeus urang iman ka Al-Qur'anul Karim sebagai mukjizat-mukjizat anu nyata kadeuleuh sakumaha tadi enggeus. Kemudian urang ngalaksanakeun aturan-aturan Al-Qur'an, cak urang haram urang nyed, cak urang wajib urang ngalaksanakeun, cak urang sunah urang berangkat, cak urang terus urang ngeturkeun sesuai jeung aturan Al-Qur'anul Karim. Ta ieu teh fali nafsi atuh kauntunganana jang dirina anu ngalaksanakeun. Lamun henteu kuari mah urang iman ka Al-Qur'an rada deres, urang mah lain kafir. Kemudian ai kafir mah geus sakaligus sama geus. Ieu mah iman ngan sawareh-sawareh, urusan-urusanana sawareh-sawareh, ieu dilaksanakeun ieu henteu, ieu dilaksanakeun ieu henteu. Nah ieu mah bakal ditimbang ke lobaan mana antara kahadean jeung kagorenganana. Nah ieu lamun urang teu neuleuh kana mukjizat, teu neuleuh kana ayat, teu neuleuh kana hujah, buta mata hatena. Faman amiya fa alaiha, cilakana madaratna malapetaka kasasaranana jang nyana. Cek Kangjeng Nabi, wa ma ana alaikum bihafiz, kaula mah teu bisa ngajagaan, raqib teu bisa neuleuhan li amalikum kana amal-amal kan ranjeun kula mah ngan sakadar nyampekeun, innama ana nadhirun, kula mah sakadar nyampekeun nyingsieunan doang, sing hade sing hade sing hade, ulah buta mata hate, ulah cara kafir, ulah cara musyrik, ulah cara munafik. Sanggeus ta urang mah mukmin iman ka Al-Qur'anul Karim, sing hade ka Al-Qur'an, kudu sepenuhna percaya ka Al-Qur'an. Karena naon-naon aturan Al-Qur'anul Karim, sebab ieu mah adalah undang-undang Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kadzalika nusarriful ayat wallahu a'lam.